Suatu Pakai balsam. Aduh, panas, panas. Pakai balsam lagi. Artis. Artis, dinya jadi artis. Artis. Nuhun mangga. Nah, iya. 5 juta gitu. Bisa 5 juta. Nah. Nah, dek di dek bisa iya dijual 5 juta, ya DP 5 juta. Setorannya sabaraha? Setoranna 1.300.000-an gitu. 1.300.000-an. 2 tahunan. 3 tahunan gitu. Bisa setahun. Bisa. Bisa. Lebih gede gitu. Nah, lebih gede. Beda tuh kan ya nama. Ayo motorna anggar sagede kieu. Anggar lah. Nah, gitu. ini kredit jadi lebih gede eng. Nah, iya nah tuh tilisina ge aturanana gitu. Oh, sebenarnya motornya jadi gede anjing. Tuh lah. Da kredit lagi gede. Tuh lah gitu. Dah emang gitu. Iya nama. Nginum heula guys, nginum heula. Nuhun. Minum heula. Iya lah. Subscribe, subscribe HMTV channel gitu. Oh. Subscribe. Jalan, Oh, heula atuh. Ya dan nginum heula tuh. Oh, nginum ya nu herang ya ya, ya nu herang lah ya. Halo guys, ya kedatangan tamu di Jakarta. Artisnya baheula di dinya nya. Ya, alhamdulillah artis. Artis, dinya jadi artis. Nuhun mangga. Nah, iya nginum heula ya guys. Nah, Nyelat. ya, di dia mah engke di balik ke kurang dibere sejadah. Butuh sejadah teh? Butuh. Nuhun mangga. Terus sarung butuh. Nya dong butuh. Anu pas nu logor. Pas atuh. Anu pas nu aya sakuan. Nya, anu Nya. aya kulkasan sekalian Oh, gitu. sekalian aya kulkasan. Heeh, aya ATM-nya Anu gitu. aya ATM, aya pemajikan. Nah, gitu. Di pemajikan aya. Nya Geus lah. boga Gitu. pemajikan can? Can lah. Encan umur sabaraha tahun? Nah, 24. 24. Berarti keneh nya 24 nya. Nuhun. Tapi katingalina nya ngora ya. Nya dong lah sawit muda gitu. Anjir, iya dong. Ya dong, sekira dia MTV mohon mangga ya. Hayang geus hayang can awewe? Hah? Geus hayang can? Hayang atuh. Hayang? Nuhun. Aya teh geus hudang can. Nya, sakatuh. Geus pernah hudang can? Oh, sakatuh. Asep dikumahakeun. Di kieu. Pakai hand body nya. Tuh lah. Henteu, pakai naon? Sesuatu. Pakai balsam. Aduh, panas, panas. Pakai balsam aja. Pakai balsam genanya. Panas itu. Halo tuh penontonnya banyak tuh. Tolong di subscribe gitu. Iya, tolong subscribe ya ininya gitu. Iya, iya, iya. Tah, iya, iya, mana karta ya. Tolong di subscribe HMTV channel Bobodoran Pasar itu. Iya. Tolong kepada semua penggemar ya di sini ya. Tolong subscribe HMTV di sini ya. HMTV channel. Oh, HMTV channel. Bobodoran Pasar. Bobodoran Pasar yang lucu banget yang ngehits banget itu ya. Iya, ya. Betul. Ngehit banget ya, itu. Yang ngehits itu ya, mohon ya, ya. Kurang dek ngobrolnya. No. Ya, dek ngobrol kieu ya, didinya orang Sunda. Nya. Saya orang Sunda. Terus cenah eta nu diobrolkeun nya orang Sunda teh ternyata pelit ti kana subscribe. Untuk saha? Eta ya orang dek nanya, cenah cek orang Sunda teh cenah orang semua orang Sunda pelit kana subscribe. Heeh, terus urang pecahkeun ayeuna mah. Nya sok ieu. Urang buktikeun nya. Orang Sunda teh teu pernah pelit ka subscribe nya. Nya, buktikeun ke didinya balik ka imah subscribe kitu nya. Nya siap ke ka babaturan urang subscribe-keun eta. Urang gitu. Buktikeun ka semua orang Sunda, urang subscribe gitu. HMTV channel, Bobodoran Pasar guys. Iya, ya, artis. Balik deh ya ka utamana ya. Syaratna naon wae ya kredit motor teh. Biasa, cabi kakak KTP gitu. Kakak KTP. Nah, asli tapi KTP na kan elektrik gitu kan nu utama terus tepayu gitu ya nama. Naon perasaan urang mah udah mau dijual euy. Naonna? KTP na nah nyebut tepayu di dinya mah. Ya nuan. KTP yang dijual kamu ke kalisi supaya masuk gitu ke sistem gitu. Oh, perasaan ya, orang mah udah tadi dijual. Perasaan orang mah. Ya jual teh motor deh dijual mah gitu sen motor teh KTP ya, gitu. Orang teh kan kudu cek di dieu teh naon KTP, ya. KTP keluarga. Terus Biasa rekensi PBB gitu, mana rekensi PBB gitu. PBB. Tapi pasti kita masa bangsanya sanes gitu. Teh pajak bumi bangunan gitu. Hah? Ujung bangunan imah eta kudu ditukerkeun? Itu lah, gitu eta kertasna, kertasna gitu yang warna orange gitu ya, warna orange. Alah, tah ieu euy warna oranye. Duh, urang kamari ningali teh warna pink. Pink ada tambah. Jangan-jangan eta nu nyeuna? Oh, ada tambah cucu dong. Aduh.